Kan mah moal ditewak. Punten, Mang. Mangga, mangga, mangga. Mangga, mangga, mangga. Balik ke mana, Mang? Penting-penting kieu. Iya, Mang, abdi teh nuju cosplay. Nuju cosplay eta naon jadi Super Ninja. Oh, cosplay Super Ninja. Kayak teh bangsat euy. Hati-hati, Mang, euy, namun rek ngelewat ke mana-mana wilayah ieu mah loba bangsat, Mang. Aure, Mang, abang cosplay gitu bisa bangsat. Nah, Bang. Aure, Mang, asli, hati-hati we. Oh, seueur bangsat di dieu mah nya, Mang. Oh, atuh atur nuhun, Mang, tos ngingetkeun abdi. Kalau mah lamun aya bangsat mah dipanglewakeun. Nuhun, Mang, gitu kedah hati-hati ka dieu mah nya. Eh, si Amang mah kadi heula urang cek anggeus ngomong teh, Mang. Eh, Amang mah. Nah, aya naon deui, Mang? Pan buru-buru abdi teh bisi katinggalin cosplay. Ye, Mang, Abang kudu hati-hati pisan nya pokona mah bisi Amang panak jeung warga di sekitar bukakeun we kitu bisi disangka abang bangsat teh, Bang. Oh nya mangga sok, Bang, lajeng, Mang, lanjutkeun. Oh, muhun, Mang, atur nuhun, Mang, tos ngingetkeun deui abdi.